Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kadiang, aya naon? Iya Pak Haji, saur emak jeung siapa? Engke cenah bada Isa di haturan linggih ka bumi. Pami aya mah ajakan 20 jami we cenah Pak. Aya syukuran naon, Ang? Tuh kata abdi mah terang dah Pak Haji. Beberapa jam kemudian. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Haji, sok mangga kalebat. Nong, keluarkeun tipina. Pak Haji geus darongkap ye. Aya naon sabenerna ieu teh oha? Ieu teh abdi aya maksud syukuran. Syukuran naon? Tadi menang togel 4 angka, jadi urang sakalian nonton bareng Cinta Fitri wae nama di dieu Pak Haji Namatkeun ya episodena. Astagfirullah. Nah ari mane oha? Hampura atuh mun kitu mah. Urang teu bisa lila. Boga acara deui di imah, rek nonton bareng sinetron Alia. Neng, dia gede Neng. Naon A? Kalau AA jadi kopi, Neng jadi apanya? Jadi gula atuh A. Wah bener si Neng, meni so sweet ya, manis banget Tah kalau AA jadi rumah, Neng jadi apanya Neng? Nya jadi tangga atuh A, kan saling membantu. Aduh, greget. Tah kalau misalnya AA jadi balon pecah, Neng jadi naon? Nya jadi ruas atuh, dasar bener. Waduh. Rin, ditilik-tilik mah dirinya tijiga asa mirip mantan Ah piraku. nyaan nyeples pisan. Mun kitu mah daek teh jadi mantan kuring Rin. Embung teuing. Nu benar ye. Nya embung atuh Berarti mun kitu mah urang teh masih bobogohan Rin. Apaanan embung jadi mantan? Nah ai maneh bener. Tebak-tebak buah manggis. Hei barudak, waktosna urang kuis. Nu jawabanna bener, tiasa wih ti payun. Oke? Nah, soal kahiji. Jika X adalah Y, maka berapakah 20 tilu dikali tilu dibagi 8 dikurang 5? Bener Pak. Nah bener. Ye bener kan Pak. Asik wih ti payun. Kela. Nah jawabannya gitu. Nya apanan jawaban lagi kedah bener Pak. Tapi bener nya ya budak. Sok barudak. Biasanya anu tiasa ngajawab uih ti payun. Oke Bu. Sok siap-siap ngacung. Pertanyaannya adalah, Budi selalu mendapat ranking 1 di kelas. Setiap malam minggu, dia selalu belajar dengan giat di kamarnya. Kalimat tersebut menunjukkan bahwa Budi adalah seorang Abi Bu, Abi. naon. Karena dia selalu belajar setiap malam minggu Bu. Itu berarti dia jomblo. Jumini, kurang keteguhan yuk. Hayu atuh. Iya. Kopi apa yang bikin kangen coba? Duka atuh. Apa cik A? Kapalin jawabannya. Kau pikirkan tiap malam. Bisa aja. Gantian ya. Kurma apa yang toleransinya tinggi? Aduh, rese mah taluk Neng. Taluk, bener. Kurma dinya welah. Beb, kesel piraku gerak temen-temen Neng ngiri gara-gara pacaran sama Embeb. Santai we Neng, mun anu kitu malah. Tuh kan, hayo we santai jeung santai. Nya santai ya tuh Neng. Mun batur ngiri, Neng manganan we. Mun teu lulus itu, dituduhkan lain puna naon.
Halo? Rohimin? Aya di mana? Halo. Iya nu jadi bumi rerencangan, Mak. Aya naon gitu? Ya Rohimin, ajarkeun ieu emak bade ngunduh. Uluh, gaya si Mak euy. Bade ngunduh naon atuh, Mak? Ngunduh mantu. Be, kunaon atuh menisigan nu gering kitu maneh teh? Aduh, puguh sidik heueuy eta cek euy. Ieu awak asa muriang euy, aslina aduh. Emang kunaon, Be? Heueuy cek, gara-gara kamari urang naik mobil, tuluy hujan badag. Urang poho temaga jas hujan. Jadi we kieu aduh. Banget. Percakapan dalam aplikasi WhatsApp. Hai, Muhun, sareng saha ieu? kenalin Neng Jumini. Saya Rohimin. Sakedap. Nah, Rohimin tiasa gaduh WhatsApp ieu? Biasa tuh Jumini, kan di-download. Apa download?